Paladi yurabu ari-ari mah anu dibarisan bil harokati ku harakat eta arba'atu anwa'in aya 4 pirang-pirang warna. Jadi anu dibarisan ku harakat teh aya 4 warna. Alismul mufradu hiji isim mufrad, wajah mutaksiri nomor kedua jamak taksir, wajah muannas wajah muannas salimu jadi mudzakkar salim. Wajah muannas salimu jamul muannasi salimu wajah muannasi salimu jeung jama muannas salim wa fi'lul mudhari jeung fi'il mudhari alladzi lam yattasil can pantal fi ini kana fi'il mudhari na saun hiji perkara. Alladzi yurabu bil harakati. Kayak ngebiar lah. Alladzi yurabu bil harakati. Karek apa ini? Kita dibaca mana? Iya tadi kan pala dia. Batas kamana ikan kepani. Kamu kayak ini apa? Lain biasa we. Alladzi yurabu bil harakati arba'atu anwa'in. Al-ismul Anwa'in. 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 Al-ismul mufradi. Al-ismul mufradu. Mufradu. Wajah mutaksiri. Wajah Taksiri. Taksiri. Wajah mut taksiri. Wajah Taksiri wajah mudzakkar salimu. Wajah mudzakkar wajah mudzakkar salimu. Wa fi'lul mudhari'u muannas sama wajah wajah Itu pangringkes-ringkes man. Mau mengikut sakit. Kehiri sayun Wakuluha Paladi yurabu hari-kali manu di barisan hari-kali manu di barisan bil harokati kawan harakat kamari teh yang kali manu di barisan teh dua aya nu ku harakat sareng ku huruf ayeuna bade nyarioskeun anu di barisan ku harakat pekna teh istina bayan ari teh bayan teh ngawitan bade nerangkeun dina kalimat di barisan ku harakat. Paladi yurabu hari-kali mah anu di barisan bil harokati ku harakat eta arba'atu anwa'in aya 4 pirang-pirang warna. Jadi anu di barisan ku harakat teh aya 4 warna. Alismul mufradu hiji isim mufrad, wajah mutaksiri nomor kedua jamak taksir, wajah muannas salimu jadi mudzakkar salim. Wajah muannas salimu jamul muannasi salimu wajah muannasi salimu jeung jama muannas salim wa fi'lul mudhari jeung fi'il mudhari alladzi lam yattasil can pantal fi ini kana fi'il mudhari na saun hiji perkara. Jadi kalimat anu di barisan ku harakat aya 4 hiji isim mufrad 2 jamak taksir 3 jamak muannas salim 4 na fi'il mudhari sahih akhir. Jadi kieu meureun disebut teh hiji isim mufrad isim mufrad hiji isim mufrad 2 jamak taksir jamak muannas salim 3 jamak muannas salim
salim. Nomor 4 fi'il mudhari. Fi'il mudhari sahih akhir. Sahih akhir. Jadi kalimat nu di barisan ku harkat teh aya 4 hiji isim mufrad, 2 jamak taksir, 3 jamak muannas salim, nomor 4 fi'il mudhari sahih akhir. Jadi isim mufrad, jamak taksir, jamak muannas salim, fi'il mudhari mah di barisan teh ku harkat. Jadi kalian nyerian di mana orang malingnya menakan kalimat isim mufrad, jamak taksir, jamak muannas salim, fi'il mudhari sahih akhir, mangka ngabarisan teh ku harkat. Contoh isim mufrad ja'a Zaidun. Jangan datang saja Zaidun ki Zaid. Ieu Zaidun teh di barisan teh ku baris ayeuna ku harakat lantaran isim mufrad. Jamak taksir ja'a Zaid isim ena jamak taksir ja'a rijalu. Ja'a rijalu. Jangan datang sari jaluk pirang-pirang lalaki margi jamak taksir teh nuduhkeun leuwih ti 2. Rijalun teh jamana tina rajulun. Rajulun mah hiji pamegat, lamun arijalun mah pirang-pirang pama. Jamak mana salim ja'atil hindatu. Jaat geus datang sal hindatu pirang-pirang hindun. Terus fi'il mudhari sahih akhir. Fi'il mudhari sahih mah contoh seperti lapat yadribu. Atana yadribu, yaf'alu, yakrimu, yaftahu, ya'lamu. Pokona fi'il mudhari sahih akhir mah di barisan teh kalawan harakah, kalawan ku harakah. Jadi sakali di kalimat nu di barisan ku harakah teh aya 4 hiji isim mufrad, nomor 2 jamak taksir, nomor 3 jamak muannas salim, nomor 4 fi'il mudhari sahih akhir. Isim mufrad seperti ja'a Zaidun, ayeuna jamak taksir ja'a rijalu, jamak muannas salim ja'atir hindatu. Ana fi'il mudhari sahih mah yadribu antana fi'il kalau yaqul pada fi'il mudhari sahih akhir mangka diharkat teh kalawan harkat doma. Terus waquluha ayat terakhir ini. Waquluha ari sakabehna anu 4 bahasa quluha teh ari sakabehna anu 4 nyata isim mufrad jamak taksir jamak muannas salim fi'il mudhari sahih teh eta turfa'u diropakeun ieu quluha teh bidomati kudoma. Ieu diropakeun kudoma. Domah TPS. Jadi isim mufrad diropakeun teh kudoma. Jamak taksir ropana teh kudoma. Jamak muannas salim ropana teh kudoma. Fi'il mudhari ge kudoma ku PS katanya. PS ngan PS Madinah ilmu tajwid, ai domah Madinah ilmu nahwu. Pantes disebutkan isim mufrad ku PS, jamak taksir ku PS teu geunaheun. Lamun tajwid mah pasti ku PS ku pae. Ieu mah euna dina ilmu nahwu. Jadi waquluha ari quluha teh ari sakabehna anu 4, nu 4 teh mana isim mufrad, jamak taksir, jamak muannas salim, fi'il mudhari akhir. Quluha turfa'u diropakeun teh bidomati kudoma. Watun sabu dinasabkeun teh bil fathati ku pa. Watu jamu dijajemkeun teh bisukun. Watu padu dijarkeun teh bil habi ku jr. Watu jamu dijajemkeun teh bisukun kalau sukun. Ieu baru keur tingkah ropa. Tingkah nasab. Ro'aitu Zaidan. Marortu bijaidin. Ro'aitu Zaidan. Iya watun sabu dinasabkeun teh bil fathati ku patah. Jadi asalna mah Zaidun jadi dan. Asalna mah dun jadi din. Terus ayeuna ro'aitu rijalan. Arizala. Tak ari ieu mah bisa ditanwinan lantaran isim mufrad lamun rijal mah teu meunang dibaca ja'ar rijalun teu meunang lantaran aya alif lam. Lamun teu aya alif laman mah wae dipeske ditanwinan gitu. Margi ayeuna aya alif lam ulah aya tanwinan di mana aya tanwinan ulah aya alif laman. Bisi arijalu. Jadi ulah baca arijalun ulah tapi arijalu. Ro'aitu rijala malortu birijali.
birrijali marartu birrijali Roa itu ningali kaula jaan datang sari jalu pirang-pirang lalaki roa itu ningali kaula ari jala ka pirang-pirang lalaki marartu papaliwat kaula birrijali kawan pirang-pirang lalaki sami ye ke roa itu hindatu roa itu hindat roa itu hindat dina jaan hindatu terasa deui ayeuna dina fil modere sohe akhir iditun sabu turpa'u bidomati tun sabu bil fathati tufadu bil khafdi wa tujamu bil aina bis sukuni contoh seperti lam yadrib nah ieu mah sukun mungkin aya di lebat aya ka apa yeuna aya wa kharaja andalika jadi wa kakaya mah karek nguningakeun wa kulluha turpa'u bidomati watun sabu bil fathati watu padu bil abdi watu jamu bis sukuni. Jadi gimana dina ieu bete dua lakon dua cerita. Hiji nyaritakeun kalimah anu ditulisan ku harakat aya 4 isim mufrad jamak taksir jamak manasain fil mudhari sahih. Nomor kadua isim mufrad jamak taksir fil sahih teh sok ayeuna diropakeun teh sok kudoma nasabna sok ku bata jna sok ayeuna ku jr jajemna sok ku pae. Jadi kesimpulanana musannif nerangkeun bagian anu kahiji tina kalimah anu di barisan aya 2 hiji anu di barisan ku harakat nomor ka di barisan huruf kalimah anu di barisan ku harakat mah aya 4 isim mufrad jamak taksir jamak muannats salim fil mudhari sahih akhir. Jadi di barisan teh ku harakat domah harakat patah harakat harakat pae atanapi ku PS ku jabar ku JR ku pae. Ta isim mufrad jamak taksir jamak muannats salim di mana di barisanana wayahna kudu ku baris harakat. Naon sababna lantaran rofana sok ku domah nasabna sok ku patah JR-na sok ku aina waktu JR-na sok ku JR waktu sukuna doena waktu jajemna sok ku pae. Jadi sakali deui anger we nyambung ti dituna tina kalimah i'rab teh 4 rofa nasab hopat jajem sami isim mufrad jamak taksir jamak muannats salim fil mudhari akhir di mana keur tingkah rofana ku domah keur nasabna ku patah keur jr-na keur hopatna ku terkecuali ieu fil mudhari akhir teh saya mah moal ku harka yeuna mah istilahna moal dibaca tapi dibacana teh sukun lantaran fil mudhari sahih akhir teu meunang dibasa ja'zid atanapi ja'rizal teu meunang atanapi ja'hindak ieu mah isim mufrad jamak taksir terkecuali fil mudhari mangga tina yadribu jadi lam yadrib tina lam yansur lam yansur tina yaf'al lam yaf'al. Jadi sekali deui yen kalimah anu di barisan ku harakat teh aya 4 isim mufrad jamak taksir jamak muannats salim fil mudhari sahih isim mufrad contohna seperti jaa zaidun jamak taksir jaa rizalu jamak muannats salim jaa tilhin datu fil mudhari sahih akhir contoh seperti lafaz yadrib ieu kabeh rofa ku domah nasab ku patah hopat ku jr jajem ku sukun wa kharaja dalika ke kapaina aya anu kaluar ti dieu teh tina 4 teh naon bae ke kapaina aya ini nyambung. Jadi sambungan teh anger we tina bab i'rab ieu teh. Nya, tina bab. Ari ngaran i'rab teh baroba akhir kali geus sabab beda-beda anu nita. Ayeuna nita ropa berarti wayahna tungtungna teh kudu domah. Nita nasab tungtungna teh kudu nita jar tungtungna teh kudu nita jajem berarti kudu jajem. Eta i'rab. Terus tina i'rab aya 2, aya 4 ropa, nasab, JR, jajem. Tina ropa nasab jajem teh dibagi deui aya nu ku huruf anu ku harakat. Nu ku huruf mah ku harakat mah isim mufrad jamak taksir jamak muannats salim mudhari akhir. Engke anu ku huruf mah beda di aya kalanjutanana. Tina ieu ka anu kaluar tina 4 teh ting nu kaluarna sabaraha hiji nu asupna sabaraha hiji engkena dibagi. Berarti teu sakabeh aya nu kaluar tina ieu teh aya teu setiap jamak muannats salim ayeuna ku patah ku domah ternyata engkena kapalina aya deui. Jadi kasimpulanana margi beuki ditu teh asa beuki lieur nya nu teh dina kieu mah nya beuki lieur ka dina kieu mah beuki ditu teh tapi lamun harti ti ditu mah moal lieur lamun urang asa apal tina babul i'rabna ti ditu
babul i'rab ngaran i'rab terus i'rab daya opat ropa nasab hopat ja anu asup kana isim sabaraha hiji kana fi'il sabaraha hiji didinya aya domah cirina sabaraha hiji patah cirina sabaraha hiji hopat sabaraha hiji jajam sabaraha hiji cirina gujra wek hadieu nah ieu teh keur ngeusikeun atanapi keur istilahna nyamungkeun tina bab i'rab teh ku ayeuna ieu ku harokat jeung ku huruf nyamung hartina ku contoh jadi moal harti ngaji ilmu nahwu lamun teu dicontohan jadi wayahna contona ngeun contona mah lepas dina jaidun nya jeung rijalu jeung hindatu dina kitab jurumiyah mah jaidun roaitu zaidan marratu bi jaidin jaa geus datang sajaidun ki jaid roaitu ningali kaula zaidan ka ki jaid marratu sekaliwat kaula bi jaidin kalawan ki jaid jadi ropa nasab jr jajam eta teh termasuk kalimah anu di barisan kalawan harakat dina mangga urang baca bismillahirrahmanirrahim paladi rabbu ari kalimah anu di barisan bil harakat kalawan harakat eta arba'u anwa'in aya opat pirang-pirang warna alis muradu lain sifrod taksir nomor kali wajah taksir wajah mana salimu nomor kali jama mana salim wafilul mudhari'u nomor 4 fil mudhari ala bilang taksir dan pantal biaya kalau ayat mudhari nama saya di perkara wa kulha al-qadha eta turpa diropakeun kulha idomati idomah waktu sabu dinasab bin kulha dipat hati patah waktu padu dijepun kulha bil kasrah di kawan kasrah waktu sabu dijepun kulha disukuni kalawan sukun pala diyurabu mangkali-kali manu di barisan bil harokati kalawan harakat eta arba'atu anwa'in ayo 4 warna alis mufrad ijzi mufrad wajah mutaksir nomor kan wajah taksir wajah muannas salim nomor kati wajah muannas salim wa fil mudhari nomor 4 fil mudhari ala dilam yatasil ucan pantel biayi kalau naik fil mudhari naon saeun hiji perkara wa kulluha ari anu opat eta tur paun eropakeun kulluha idomati kudoman watun sabu dinasabkeun kulha il patati kata watu padu dijajakeun kulha il kasrati kawan kasra watu sabu dijajakeun kulha bil sukuni kawan sukun da geunahna pan ngaos kitab kieu dihalangkeun nya pala diurabu mangka lamun ku Jawa mangke pala diurabu tawi kalimat kang den barisan bil harokati kawan pira harakat iku arba'atu anwa'in papat pira-pira warna alis mufrad swiji simufrad diganangkeun gitu dihalangkeun enakna teh dihalangkeun pala diurabu ari kalimah di barisan bil harokati kalawan harakat eta arba'atu anwa'in aya opat pirang-pirang warna alis mufradu kain sifrod wajah taksir nomor kali wajah taksir wajah muannas salim nomor katilu jama mana salim wa filul mudhari nomor 4 fil mudhari ala dilakir tasil ucan pantal dia karena fil mudhari naon saeun hiji perkara wa kullu hari anu opat eta turpau diropakeun kulha idomati idomah watun sopo dinasabkeun kulha bil patati patah watu padu dijenkeun kulha bil kasrati kasrah watu zamu dijenkeun kulha bisukuni kalawan sukun Doni bare maca doni cisah